Wah, boa-boa ya. Eh, meber ha. Aduh, Itu naon? Aku udah pengen ee. Aduh. Lain cara puguh-puguhnya. Naon teh? Si eta si kehe tadi. Tah puguh-puguh Lain kumaha? carana teh mah jadwal ngaronda. Datang ka dia ngadon mereta rucing teu paruguh leos deui mantong. Heuh, eta masih babah. Abang nama kieu semin. Dibayar duit 10.000 udah teu bisa euy teu pira teu tarucingan kitu. Tapi kadang dalam ieu bari saeun duit 10.000. Eueuh aing. Eueuh itu jadi ngopi meureun. Ah, waduh ade lah teu bari saeun. Dasar kismin. Kalakuanana teh. Ya kungus we kos lain ka kolot. Pan heueuh atuh. Jailan deui we. Telepon telepon. Hah? Telepon sok aja. Telepon. Heueuh, sekalian bari titah ngaronda pan anu teh jadwal ngaronda. Urang telepon. Wah, puguh. Telepon aja jatuh dia. Duh, naon yang gegeter? Duh. Eh. Ah. Apa ya? Aya naon ya? Wah. Pasti keduiteun juga nama ieu mah nya. Aduh. Pasti. Halo, Teh. Halo, Teh. Ada apa? Eh, aneh mah geus mereta tarucingan jo ngaleos. Emang teh inget ieu jadwal ngaronda? Oh, poho tadi saking etana saking semangatna ngajailan aduh. Ayeuna mah teu niat urang ngajailan teh euy hampura nya. Aya naon ye nelpon. Ka dieu hayang proyek teh ye. Wow. Proyek. Heeh, proyek. Oh, sebenarnya mah teh bawa balik teuing urang teh ieu teh tapi aya proyek mah da. Siap Sok. urang ka dinya nya. Sok sok ka dieu buru di dagoan di dieu ye. Ayeuna Ayeuna. cuman deui ke suka. Eh, sok burukeun ka ayeuna ke di mana eta? Keur di perapatan jalan ka ditu ka ditu ka dieu bukan mah. Eh, sok burukeun ka dieu. Heeh, siap. Heeh, OTW teh. siap. Ah, kira-kira waktu itu antara percaya jeung teu percaya gitu ieu. Ada tadi si gawean kurang. Ayeuna mah nitah ka dieu aya proyek. Arek ka dieu. Hah? Arek ka dieu aya. Ka dieu. Heeh. Alah, Bang Jai. Hah? Bang Jailan deui. Aduh, kumaha itu nya. Ah, tapi katanya da ulah waka sujuyon bukan mah. Kamari bakir aku we atuh sebenarnya tuh saya teh mah yeuh. Tapi da lumayan. Lah, ulah ulah mikir nu aneh-aneh bukan mah. Kumaha ngajailan? Hah? Kumaha ngajailan? Kumaha we? Asa aya keneh kopi tadi. Sasana. Ah, heuh bener aya. Mana-mana coba ka dieu. Ih, tadi ieu tah. Sia bongana ngajailan ke aing tadi. Bang bales ku aing aya. Ah, aya pokona mah. Modo, modo atuh si eta si keket teh. Tidak tapi kamu. Keur mah cai enak teh si malodoan. Oh, bener. Iya. Geus jadi ya kopi nama ye. Mikir nu negatif we nama lah. OTW nu ka CRT kali itu. Ah, Cing. Ini kemana heula tuh? Eh, nyokot heula ieu napan atuh. Ubar. Mau naon eta? Cicing. Ah, pokona mah bang gawean deui si kehet. Wah, tuh ha. Can muncul. Kumaha nu budak teh mereta tarucingan teu paruguh ka kolot. Ah, bener euy leuwih tambah semuanya. Kebenaran pan eta usum halodo hese cai. Heuh, cenah abet-abetan kali itu eta. Ngarasaeun. Kebayan di dieu eta mah. Heueuh, kumaha. Ngarasaeun lah. Aduh, udah heueuh itu jadwal ngarona, ayo urang kakah. Ngagarawean maranehna euy. Ah. Alah. Wow, kayak rapi ya. Ngerunyung tuh. Aya. Heeh. Teh, aya apa? Ulah di dinya ngobrol ka dieu, ka dieu, ka dieu. Kemana? Ka dieu. Ka dieu urang mere proyek, ka dieu. Ka dieu, Heeh. ka dieu, Heuh, ka dieu. ka dieu. Siap teh. Aduh, Sirik. proyek. Heeh. Buru Apa oyek? Diduiteun. Duiteun. Heeh, buru. Artos. Heeh. Heeh. Siap teh. Sok ka dieu, Yan. Urang boga proyek ya. Eta eta tengah tengah tengah. Gimana? Nah, dia tah. Semangat teh ini ada ti surat beres teh hampir ti koledat gitu. Anjing. Mana teh ingat ya teh jadwal ngarona? Eh, main ngales-ngales Waduh. wae. Iya aya naon ieu lah dia enak ieu ada asa curiga ieu teh. Eh, nah curiga geuning. Coba coba Ada ieu. proyek urang tek bere pagawean ke maneh. Proyek naon tah? Lain kitu, tang ngopi lah. Oke ya proyek heula uruskeun gampang ngopi mah proyekna naon heula ieu. Masalah proyek mah penting ngopi heula teh. Keur teu gawe lain. Gawe mah gawe cuman aya aya proyek mah gaskeun gitu. Heeh heeh heuh urang dibere proyek. Proyek naon tah? Hah? Proyek naon? Heuh aya we pokona mah lah. Lah teu puguh ieu mah aya proyek tapi aya weuh aya proyek ini mah. Eh, Buah buah ngopi heula. Sok sok tang ngopi heula tah ke gampang lah nguruskeun ieu ngobrolkeun proyek mangke sok ngopi heula tah ngopi. Alisin ngopi teh. Ieu gitu. Heeh ngahaja urang mah tah. Ah. Au, ai. Ah, ngeunah teh euy. Oh, dah atuh. Ai kan. Moal. Ayo lah kieu euy. Mau urang mah ngopi wae tadi ge. Ah. Oh, ada bintang gaya nama jadi caang. Tadi mah poek. Ududna teh euy, eueuh beak euy. Boga meureun udud namanya. Cing heula ah, keur ngopi ulah ngaganggu. Hah? Ah. Nikmatnya. Udah euy. Uh. Spesial tuh eta mah kopi lagi. Pencetan, ieu coba aduh ieu aya kaasupan naon ieu, kaasupan gaang gitu ieu. Jual balager kieu. Eh, Oh, iya. Kabagjakeun. Naon atuh maneh? Kieu lah. Aduh, Naon? kieu lah, kieu lah. Kunaon maneh? Aduh. Kunaon maneh? Wah, boa-boa ya. Eh, meber ha. Kunaon? Aku jadi pengen ee. Aduh. Wah, ini mah gara-gara kopi juga namanya. Aduh. Ya. Kunaon? Kuat aja ke bapaknya euy. Eh, meber. Aduh, karunya aduh. Rasakeun si kehet dah. Dongan ka kolot bere tarucingan teu paruguh. Ya, Dosa. Pinuh-pinuh tas lempak. Aduh. Aduh.